Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya, di dieu mah muludan teh rame. Nu hadirna lain jelema doang. Jurig oge milu hadir alhamdulillah. Ngan bedana jelema jeung jurig, lamun jelema mah hadirna dinu caang, lamun jurig hadirna dinu poe. Tah di dieu ge aya tuh di ditu nu hadir dinu poe, berarti eta teh ngaranna nyumput. Kira ku jurig marake kopea. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Al-ayah. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, innama bu'itsu liutammima makarimal akhlaq. Al-hadits. Allahumma rabbi shrah li sadri, amin, wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Shadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim. Wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil. Melati mekarna ati, campaka mekarna dada, teu aya kata anu paling utama lintang dipuja urang panjatkeun ka Allah anu maha kawasa. Puji urang dugikeun ka Allah anu maha suci, sinareng syukur urang haturkeun ka Allah anu maha ghafur. Allah anu maha pengasih, nu teu pernah pilih kasih. Allah anu maha penyayang, nu sayangna teu pernah terbilang. Alhamdulillah dina kesempatan wengi ieu urang sadayana ku Allah masih dipasihan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat wal afiat, nikmat panjang. Biasa hadir kamuludan oge eta mangrupakeun nikmat. Biasa tuang oge eta biasa hitut oge eta nikmat. Berarti orang hirup di dunia kudu ngalobakeun piratu hidup hidayah. Coba lamun ibu lurah loba hitut mengarek lempang berat bret brot mun lumpat berarti orang hirup di dunia kudu ngalobakeun hidayah. Atas rahmat taufik hidayah sinareng inayahna urang sadayana biasa kumpul dina ieu tempat dalam rangka memperingati Maulid baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang nu hadir dina ieu tempat kenging maghfirahna Allah Subhanahu wa taala. Urang nu hadir dina ieu tempat sing kenging rahmatna Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Shalawat ma'assalam mudah-mudahan tercurah limpahkan kepada baginda alam, insan tauladan
nabi akhir zaman, nabi anu agung nu diagungkeun ku Allah anu maha agung, nabi anu mulya nu dimulyakeun ku Allah anu maha mulya nyatana baginda Nabi Muhammad. Ka para kulawargina anu suci, ka para sahabatna anu terpuji, oge ka urang sadayana selaku umatna, mudah-mudahan urang sadayana kenging syafaatul uzma fi mantena. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Al mukarram wal muhtaram, yang sama-sama kita hormati guru urang sadayana allazi lam yuzkar ismu ta'ziman wa takriman lah, pimpinan pondok pesantren Rotibul Ma'arif. Ayo orang sami-sami doakeun ya guru orang beserta keluargana, mudah-mudahan ku Allah dipanjangkan umurnya, disehatkan badannya, diluaskan milik rezekinya, dikabul segala hajat-hajatnya, dan putra-putrinya dijadikan putra-putri anu saleh terus salehah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Oge teh hilap ka akhina sogir al alim al alamah Ustaz Beki Ulin tepetah di imah Mang Ustaz Ius, mudah-mudahan ku Allah sing pasien keberkahan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Oge teh hilap ka bapak-bapakna anu gararaya, ka ibu-ibuna anu lalucu seperti kue bolu mau dicabak manihipu kusabab beuki nyatu. Lamun urang ngayakeun muludan rajaban pengajian undang ibu-ibu mah gampang, undang we saurang nu datangna 100 kan aya tapina Allah kejo beda. Mengundang bapak-bapak mah undangna 100 paling nu datang 5an genepan setahu ge nu barongko geus bararatu mantakan oge ieu mun aya ibu-ibu muludan teh jadi rame. Alhamdulillah. Ibu-ibu nu balik teh heula samemeh ieu acara ditutup ku doa, urang doakeun salakina boga anu kadua. Amin. Puji amin untuk bapak-bapak. Setuju bapak-bapak? Oh, ibu-ibu geus setuju cenah. Bapak-bapak na gantian ya. Bapak-bapak nu balik ti heula samemeh ieu acara ditutup ku doa, urang doakeun sikina leungit 2. Awas ya bapak. Oke ka para pemuda harapan bangsa, pemudi harapan pertiwi, neng santri harapan sim abdi. Alhamdulillah sim abdi tiasa nyarios di ieu tempat dina kayaan langit mendung, bentang tehurung, ibu-ibu keur bararingung ku sabab tipina teu harurung. Bener teu Bu? Ayeuna mah TV di mana-mana ge judulna TV. Insyaallah ya aya bocoran ti Pak RT. Isukan cenah cek ibu kepala desa tadi teh bisik-bisik. Besok khusus warga Keramat di Kelurahan Kantor Desa Cipta Marga isukan bade dibagikan kupon pengambilan non STB nya. Nah, STB lain Bu. STB nya. Besok jam 7 kumpul di pengambilan kupon. Tapi nyokot STB nya di situ di kantor desa Papua. Nah, ibu-ibu ini serius.
Alhamdulillah dina wengi ieu teh urang ngayakeun peringatan Maulid baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah peringatan Maulid ieu teh mangrupakeun bukti tanda cinta urang ka baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da lamun teu aya rasa cinta, rasa rindu ka Kanjeng Nabi mah ibu lurah ge modaikeun ieu peuting-peuting diuk di ieu tempat. Bener teu Bu? Nyarek naon barina ge ujul mah? Demi cinta. Tuh, demi cinta ibu lurah ge hadir. Tah mudah-mudahan kenging rahmatna Allah Subhanahu wa taala, kenging syafaatna baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi adalah seorang rasul yang mempunyai akhlak yang sangat istimewa dan sempurna. Lamun urang rek nonto akhlak anu alus ka Kanjeng Nabi aya kabeh pokona mah. Sabab Kanjeng Nabi diutus ka muka bumi ieu pikeun nyampurnakeun akhlak. Innama bu'itsu liutammima makarimal akhlak. Kunaon henteu pikeun nyampurnakeun jabatan, harta, pangkat sareng kekuasaan. Kunaon Bu? Bu, kunaon Kanjeng Nabi teu diutus pikeun nyampurnakeun jabatan, kekuasaan. Sabab akhlak adalah modal utama. Akhlak adalah fondasi bagi manusia untuk menggapai keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Kabagusan naon wae aya di Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang pasian contoh we. Ya, mamang santri, urang mah pedagang cenah. Da Kanjeng Nabi oge pedagang. Kanjeng Nabi oge pebisnis. Ngan bedana Kanjeng Nabi jeung urang mah, lamun Kanjeng Nabi mah dagang teh jujur, tara sok murangan timbangan. Aya beda jeung urang dieu mah cenah. Lamun jualan di pasar teh aya nu meuli jeruk 2 kilo ditimbang di tempat teh hanit 2 kilo, pas dibawa ka imah aya 1,5 kilo. Aya deui anu meuli anggur 10 kilo, pas ditimbang mah di tempat teh aralus, pas dibawa ka imah nu alusna 2 kilo, nu burukna 8 kilo. Bedana Kanjeng Nabi mah mun dagang teh jujur. Dan mudah-mudahan urang oge bisa nurutan dagang make akhlak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamang santri, ye aing mah presiden cenah. Gedeung heula Kanjeng Nabi oge presidena seluruh dunia, presiden yang tak pernah korupsi, presiden yang tak pernah direformasi, yakni baginda Nabi Muhammad. Beda jeung pejabat ayeuna mah ya. Dana bansos naon dikorupsi. Bener tuh. Dana haji ieu aya aneh, dana haji dikorupsi. Mamang santri. Urang mah cenah mubalik dasarua Kanjeng Nabi oge ceramah, Kanjeng Nabi oge sok dakwah. Kang bedana mun Kanjeng Nabi mah dakwah teh ikhlas, lillahi kalimatillah, pikeun negakeun agama Allah, pikeun ngaluhurkeun agama Allah. Lamun urang mah ye naon cenah, lamun urang mah dakwah teh ceramah teh hayang ya urang ya ceramah hayang duit doa kira hayang duitnya puguhan duit mangos diamplopan ku panitia aya meureun
mumpung aya guru urang nyuhunkeun doa di guru di jamaah, mudah-mudahan sim abdi selaku santri Ratibul Ma'arif mudah-mudahan kawaris akhlak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun urang nyaritakeun akhlak Kanjeng Nabi insyaallah moal anggeus nepi ka subuh, moal anggeus 2 poe 2 peuting. Bener ente? Akhlak Kanjeng Nabi sangat istimewa, luar biasa. Urang ge sabenerna mah izin nyaritakeun akhlak Kanjeng Nabi teh, tapi mudah-mudahan deh wasilahna ieu maulid, ubarokahna ieu maulid, urang sadayana kawaris akhlak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun aya jalma bageur ka urang, terus urang bageur ka manehna eta mah dia biasa. Tapi lamun aya jalma jahat ka urang, lamun aya jalma zalim ka urang, terus urang bageur ka manehna, eta sangat luar biasa. Eta lah akhlak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pas Kanjeng Nabi dakwah di Thaif, eta Kanjeng Nabi ditimpugan ku batu, ditimpugan ku batu, batur mah disambut make tola al badru alaina, ieu mah disambit make batu. Ditimpugan ku batu, eta Kanjeng Nabi getihan. Terus datang malaikat Jibril. Lamun cek orang dieu mah kieu ngomongna malaikat Jibril teh nya. Cek orang ieu mah, "Hei Muhammad, kumaha ieu lamun gunung urang timpakeun ka penduduk Thaif, lamun gunung ieu urang urugkeun, urang timpahkeun ka penduduk Thaif." Saur Kanjeng Nabi, "Ulah Jibril, ulah. Aing mah ieu dakwah teh jangka panjang. Keun wae lamun ayeuna bapak jeung ibuna henteu iman, boa-boa ke anak namah iman ka Allah." Cek Jibril, cek malaikat Jibril kieu deui ngomong deui, "Piraku ya Muhammad, da anak mah kumaha bapakna?" Bener teh Bu? Anak mah kumaha bapakna? Lamun bapana kalong, anakna kampret. Lamun bapana nyolong, anakna nyopet. Anak mah kumaha bapakna? Ulah Jibril, ulah urang tungguan wae. Lamun ieu bapak ibu jeung anakna henteu iman ka Allah, urang tungguan wae. Engke urang tungguan incuna wae. Boa-boa incuna mah iman ka Gusti Allah. Tah eta lah akhlak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malah Kanjeng Nabi di dinya ngadoa, "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, berikanlah mereka petunjuk, berikanlah mereka hidayah. Andai saja mereka tahu, mereka tidak akan berbuat seperti itu. Etalah akhlak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkah maulid, wasilah maulid, mudah-mudahan urang nu gaduh hajat mudah-mudahan dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Nu boga doa nu teu acan dikabul mudah-mudahan ku berkah maulid, ku wasilah maulid doana dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibu bapak lamun ngadoa ka Gusti Allah teh kudu komplit, kudu kumplit. Aya bapak-bapak ngadoa kieu, ya Allah, abdi mah hayang boga pagawean teh kang saukur calik we dina porsi. Oke, jalma-jalma dararatang marere duit. Geus ngadoa babaraha poe dikabul eta doa ku
Gusti Allah jadi naon aya nu nyaho jadi naon jadi tukang jaga WC jalma datang aya bacaan kiih 2000 modal 5000 aya bapak-bapak datang pas bapak-bapak datang ke asup berak bapak-bapak di keluar pas arek mayar duitna 10.000-an teu aya pamulanganna eta cek penjaga WC teh Pak mangga we haturan modal sekali deui mantakan oge mun ngadoa kudu kumplit lain salah Allah tapi urang nu salah sabab doana kitu hayang calik dina porsi jalma-jalma daratang marere duit pamuda deui lamun pamuda hayang boga motor doana gampang ya bebejaan siap teh pamuda atau budak santri hayang boga motor teh budak santri aya ieu doana kieu Allahumma rzuqni motor PCX tahun 2022 warna bodas nu setangna berat ka kanan tah kudu kumplit kudu jelas bahaya lamun setangna berat ka kiri mah kena kiki ridita. Nah, mudah-mudahan ya nu hadir dina ieu riungan maulid doa urang sadayana wasilah guru urang wasilah para alim ulama doana dikabul ku Allah Subhanahu wa ta'ala amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibu-ibu rek nanya ya ke ibu-ibu cinta henteu ka para alim ulama nyaah henteu ka kiai nyaah naonna nyaah mere resep nitah bener henteu urang mah nyaah mere resep nitah ibu-ibu waya jam 2 peuting salakina kasurupan rek neang preman apa rek neang kiai rek neang kiai. Ibu-ibu bapak-bapak ngayakeun muludan manggil saha manggil preman apa manggil kiai resep nitah muludan ka kiai barang muludan rajaban marhabaan kamaotan nyolatkeun mayit nunguburkeun mayit eta beneran di dieu mah kiai itu nguburkeun mayit ya Allah menitega orang dieu mah kiai nguburkeun mayit. Urang lamun boga kasusah datang ka guru datang ka para alimin ulama datang ka kiai berarti urang oge kudu ngamulyakeun ka para alimin ulama para kiai. Hadirin wal hadirat sang sapiring beaku kolot tah urang doakeun mudah-mudahan putra putri ibu sadayana singkeng ilmu anu manfaat singkeng ilmu anu barokah. Orang dia kudu bunga lamun dihiji lembur masih aya keneh budak laletik darai ngaji kudu bunga sababna kunaon ayeuna umat Islam teh keur dijajah ku orang kafir dijajahna lain ku perang tapi ku teknologi jeung ideologi. Umat Islam teh keur dijajah ku teknologi terutama HP. Aya bejana tahun 2022 mah jurig oge boga HP. Jurig oge boga HP.
Tah kan di gigireun kobong teh aya makam. Budak santri jam 2 peuting budak hayang kieu. Pas di luhur makam aya awewe rambutna panjang ya. Make baju bodas awas ya balikna. Ditanya ku budak santri teh, neng maneh saha? Kunti. Kenaon maneh di luhur kuburan nyekel HP? Biasa keur SMS-an jeung ayang pocong. Kunaon atuh SMS-an di luhur kuburan? Hampura we cenah. Di jero mah sinyal. Di jero kuburan sinyal tuh. Tah matakan oge urang kudu bangga, kudu bunga lamun di hiji lembur aya keneh ustad anu daek anu ikhlas mamagahan alif-alifan. Zaman ayeuna mah ibu-ibu teh sikapna materialistis, nyaho materialistis. Duit we duit pokona heuh. Bener teh? Tuh bener tah jeung tata murtad teh ya. Pikiran teh duit teh jeung ieu anak aing mah sakola SD, sakola SMP, SMA, kuliah, S1, S2, S3, S3 Pro, S3 pokona mah serba SS-an pokona mah. Yo, mamang santri yo, aing boga anak 3 cenah. Nu hiji anak aing mah ye TNI Angkatan Darat. TNI Angkatan Darat. Nu kadua Angkatan Laut, anak nu kadua. Nu katilu Jang Angkatan Kowean kieu dieu rek hujan. Tong bangga Bu, lamun putra putri ibu atau anak ibu gelarna S1, S2, SPD, SAG, SAG no sarjana alam gaib. Lamun anak ibu teu bisa maca Quran acan mah eta nol. Teu bisa praktek wudu acan mah deui eta praktek wudu. Entas kabelet langsung ka suku coba. Pangkatan naon? Titel mah S3 tapi praktek wudu teu bisa gitu. Usabab tadina mentingkeun sakola daripada ngaji. Emang salah sakola? Ente salah, tapi kudu seimbang antara pendidikan formal jeung pendidikan agama. Setuju teh ya Pak tadi ya? Setuju, alhamdulillah. Lamun budak sakola mah ye isuk-isuk teh ibu-ibu jam 8:30 geus karepotan. Budak macan udang oge jang. Euy, sakola euy, sakola euy. Pakai sapatuna alus, bajuna anyar. Tasna meuli di mall. Terus buuk anakna dipinyakan pakai minyak jalantah. Ka sakola dianterkeun make motor. Asup jam 7 ditungguan ketika jam 8 atau jam 10 balik kelas 1 kelas 2. Ditungguan bari ngarumpi. Jeung tukang cimol. Tapi pas giliran ka pangajian eta budak sendalna sisirangan, bajuna geus kararucel, pecina oge geus lepet warisan ti bapak kolotna, ikrona geus sararoe warisan ti emak kolotna. Ya Allah mangkat sorangan geus ngaji menang sabulan dipenta udunan ku ustadna jang wayahna nya isukan mah bejakeun ka mamah ka bapak menta udunan itu 20.000 eta ngomong anakna nih sahur Pak Ustad oge ngaji teh kudu udunan 20.000 ngomong eta ibuna intinya mah Ustad teh ngaji teh bayaran deui geus pindah ka Ustad itu tuh aya orang deui nu kitu aya loba lamun ka sakola mah bayaran
200.000 bayar. Bayaran kursus les komputer 350.000 bayar. Jeung ku wasilahna maulid nabi urang anu tadina masih hoream masih malas ngaos ka majelis taklim, mudah-mudahan sing rajin. Nunggeus rajin mudah-mudahan sing tambah rajin. Ku berkahna maulid jeung ku wasilahna maulid nu tadina salatna di imah, mudah-mudahan keberes maulidna salatna di musolah berjamaah. Tidak menutup kemungkinan nu imahna digigireun musolah atawa digigireun majelis taklim, eta daek ngaji ke majelis taklim, eta daek salat di musolah, eta tidak menutup kemungkinan. Aya wae anu henteu mah bener henteu. Dari zaman baheulana ge aya makhluk Allah diciptakeun ku Allah, cicingna di Mekah. Cicingna di mana cenah? Di Mekah. Aya hiji makhluk Allah nu cicingna di Mekah deukeut jeung Ka'bah tapi teu daek tawaf. Cicingna di Mekah deukeut jeung Masjidil Haram tapi teu daek berjamaah ka Masjidil Haram. Anu nyaho saha makhluk eta? Saha anu nyaho? Makhluk eta arana onta. Onta deukeut ka Mekah, deukeut ka Masjidil Haram tapi teu daek tawaf, teu daek berjamaah. Tah, lamun di dieu aya bapak-bapak anu tara daek berjamaah ka musholah berarti eta teh ngaranna tah eta mah cek ibu-ibu Pak, lain cek abdi tah. Ya, mudah-mudahan ku keberkahan maulid wasilahna para alimul ulama, ku berkahna wasilahna para kiai orang sadayana, mudah-mudahan nu hadir dina ieu maulid singkeng rahmatna Allah Subhanahu wa taala. Uihna urang di acara maulid ieu mudah-mudahan singkeng maghfirahna Allah Subhanahu wa taala, singkeng rahmatna Allah Subhanahu wa taala. Hampura ka orang dieu sim abdi nuju belajar santri pondok pesantren Rotibul Ma'arif. Orang doakeun ieu santri pondok pesantren Rotibul Ma'arif mudah-mudahan sini pasihan ilmu anu manfaat, ilmu anu barokah, sareng kawaris akhlak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mudah-mudahan orang doakeun oge guru urang nu selalu ikhlas ngajarkeun ilmuna ka urang sadayana, mudah-mudahan selalu dipasihan keberkahan, keistiqomahan pikir ngajarkeun ilmuna ka urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Oke, diteraskeun ku guru urang sadayana, lamun aya kata-kata anu ngabentrang kana tarang, nu bentur kana tuur nyongkeun dihampura saageng-agengna. Dihampura moal ka urang dieu hampura. Sabab Kanjeng Nabi madakwah teh mengajak lain mengejek, merangkul dakwah Kanjeng Nabi mah lain memukul. Dakwah Kanjeng Nabi mah mengajar lain menghajar. Tah ieu teh dakwah Kanjeng Nabi teh ayeuna keur dicontohkeun ku guru urang. Guru urang emang pernah ngarekanan henteu. Sabar. Tah mudah-mudahan urang oge kawaris akhlak guru, kawaris akhlak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu mah babarengan weh nuju dia
nuju diajar nyaritakeun akhlak Kanjeng Nabi padahal akhlak syamati oge no, tapi kumaha tuh mudah-mudahan kuasilahna maulid kuasilahna orang ngayakeun maulid Nabi ieu urang kawaris akhlak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ditutup wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.